Mat. Ari jurig, jurig sok anakan tara. Mamot mah. Tuh jurig mah. Tapi sarua anakan. Enggak, tapi tapi sarua anakan gitu. Nya gitu. Ari eta anak-anak kumaha jurig mah? Ya jurig mah sieunna jadi keung jurig mah. Eh, Sanes anakan-anak. Anak-anak, anak-anak Anakan heula atau jong ngenog gitu jurig teh. Oh, eta. Anakan atau ngenog jurig teh? Cek cek Mamat. Encan. Ah, Henteu anakan atau ngenog. Ngenog. Oh, jurig teh ngenog. Ngenog. Eta paling seueur sabaraha enog, Mat? 3 tahun. Paling seueur enogna sabriji. Sapoe. Oh, eta nogna. Nya nog jurig teh. Nog jurig sabriji paling seueur. 10. Oh, di. Polos. Laligar. Eta sok megar tah. Eh, megar bah sok belah. Eta eta kira-kira megar sadaya atau sapalih, Mat? Megarna. Megarna sadayana tapi sapalih. Megarna Sadayana. Sadayana meregar gitu. Mat kieu. Sae Tina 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 saindukan teh, tina saindukan teh 10 anak. Nya. 10 anak sabaraha, Mat? Mat. Tereng lobaan anak. Oh, paur ini kan. Ieu paur eta punya. Megara sabaraha poe eta? Megarna, Mat. Eta megarna sabaraha dinten, Mat? Poe tos. Ingat beli loba. Gini loba. Sampai 10 siki. Tidak saindukan, tidak sabibit. Tidak sabibit. Aing sewage. Tuh mana jurig teh kena heula. Laligar. Sia cepet goblok. Mamat. Ada jurig sia ada. Sama ada kudu. Non. Ada cicing di dieu. Mana udah suarana ageung. Ageung. Jurig genog sama tuh. Oh. Jurig teh ngenog. Belanja. Megarna tina sapoe nya. Ini mana mah? Tah dinya. Mat. Eta warna endogna kumaha jurig? Warnana warna naon? Jawab, Daukeun lah mana daukeun. Oh, kuning, kuning. Koneng? Heeh. Koneng semu naon tah? Iya ganas. Kuning gitu. Teas beye eta endogna. Teuas atau beye? Tuh, Anjing bau. Itu berat itu. Anjing bau ih. Teuas atau beye, Mat? Beye, beye. Oh, dia kata beye. Lila teh berarti. Iya, beye. Tina, Mat. Si goblok Kira-kira eta ngalumbuk ngadungkuk, Mat. Hah? Eta nog jurig teh koneng beye saur Mamat nya. Eta kira-kira nya koneng nya beye teh ngadungkuk atau tapi ngalumbuk? Bu, eta ngalumbuk. Ngalumbuk gitu. Bayar gitu. Bisa ya, negus ya. Ayana di mana, Mat? Kan? Ayana di mana? Ya eta mah jadi peluaran di tanah berat teh. Gitu. Tah jurig rek endog eta jurig endog. Jadi jurig pada gendong sih gak ada mata. Lebih aduh, ah itu jurig ya. Lila teh presto ya. Ngendogna dulu sayang teh mah jurig. Gendongna. Jadi jurig mah ka teu nanaon kitu we, jurig jurig gitu. Ngendong. Heeh. Eta sok matuh ngedogna atau di mana wae, Mat? Jurig sok matuh ngedogna atau di mana wae? Jadi eta mah jadi cicingna dulu peluaran. Piluaran teh di mana ya teh? Ke gitu tah. Oh, di luar gitu. Heeh. Luar amat. Di kebon mun gitu. Jadi menurut imah gitu tah tek ah eta. Naon namina eta teh tah? Menurut ieu naon teh? Modal Megar gitu. Domba gitu hideung gitu tah. Ya. Jurig teh siga domba hideung. Heeh. Itu tah blek juga hideung gitu. Osok teurab tara. Hah? Osok teurab tara jurig. Tara. Tara. Di mana? Henteu sada gitu tah. Kumaha sadana? Heuh gitu. Di sadana kumaha? Jadi Disadana. Jug jug tah gitu tah. Bauna teh. Orang kata Eta suara naon tanu bieu? Bima khusaya kocanava. Oh, imah wayang berada deui. Oh, suara jurig sanes. Sanes. Udah Eta sebut. gigirin Mamat jurig sanes. Sanes. Sanes naon tuh? Cienan mana? Coba goblok. Mana itu?